Buya naon eta Buya? Seblak. Seblak ngeunah teh nu kitu. Ngeunah. Mana coba ngasaan? Ulah tuh yang memeuli. Ngasaan saeutik meni koret maneh mah deukeun mana nu. Masa tuh? Ngeunah ning. Tuh. Yo atuh di mana meulina kara ieu? Di Bintin. Di Bintin. Oke, urang rek meuli ah. Baba teh kelas suri sia ah. Boga duit teh maneh? Ning aya mah jajan seblak jung ka Bintin. Dia ge si Surya meuli seblak ngeunah sia. Mending jajankeun heula sia mah. Buru ke digantian ku urang jadi 10.000. Burukeun. Heeh, ke ku urang digantian jadi 10.000. Burukeun aya mah heula jung. Awas ya lamun inan. Daman, eta dikeun minuman anak urang cekelan bisi bahe. Jung bro, urang daguan di dieu. Ngeunah euy. Di korongan. Wah, beleguk sia maneh di mana?